PT PLN Persero ngokolakeun deui promo diskon ka pelanggan anu boga karep nambah daya listrik ngaliwatan program Terangi Ramadan 2023. Eta promo teh mangrupa naripkeun harga spesial nyaeta Rp202.300 pikeun waragad nambah daya listrik keur pelanggan 450 volt ampere tepi ka 5.500 volt ampere tur dilarapkeun tepi ka tanggal 30 April 2023. Dina bulan suci Ramadan ieu tahun 1444 Hijriah, perusahaan listrik negara PT PLN Persero nyiagakeun deui promo diskon ka pelanggan anu boga karep nambah daya listrik ngaliwatan program Terangi Ramadan 2023. Eta promo teh mangrupa mere harga spesial nyaeta Rp220.300 pikeun waragad tambah daya listrik ker pelanggan 450 volt ampere tepi ka 5.500 volt ampere anu bisa diakses ngaliwatan aplikasi PLN Mobile. Manajer Komunikasi dan TJSL PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat Dindin Mulyadi Nandesken, eta promo Terangi Ramadan 2023 teh bisa diiluan ku pelanggan sakumna golongan tarif iwati golongan tarif sosial nyaeta tempat ibadah. Melalui promo ini, pelanggan yang ingin menambah daya hingga 5.500 PA bisa menghemat biaya jauh lebih murah dari tarif normal dengan hanya cukup membayar biaya penyambungan sebesar Rp202.300. Upama nyokokan harga normal, waragad tambah daya tina 450 volt ampere ka 1.300 volt ampere teh gedena Rp786.450. Hari tina 400 ka 5.500 volt ampere, waragad normalna ngahontal Rp4.883.450. Eta promo Terangi Ramadan 2023 teh dilarapkeun tepi ka tanggal 30 April 2023 nu bakal datang. Pelanggan boga karep nambah daya teu perlu ngadegdeg ka kantor PLN tapi cukup ngaliwatan aplikasi PLN Mobile. Yuana Kurniawan, Bandung TV.